Terus ulah waka sare lamun salaki acan sare, lamun salaki ke sare ajak ku ibu tiheula sarua jeung 70 mayan Yahudi ajak nanti tong dibetot. Salaki teh tong diharewosan kana ceulina da teu torek. Kumaha atuh carana? Kurilingan kamar mari ngajorowok ibu anu lembut cek ibu teh surabina ye surabi. Raos mana pondok asup kabeh panjang asup sapotong. Lain seuri jawab, Surabi jawab. Raos mana pondok asup kabeh panjang asup sapotong. Pondok asup kabeh. Oh berarti di dia mah resep anu pondoknya. Aja naon maksudna pondok asup kabeh ngaosna cekap sajam tapi emut aya candakeun uih. Daripada ngaosna langkung ti sajam tapi barho bubar poho. Tapi salaki anu bertakwa ku Gusti Allah, salaki anu nurutan Rasul, lain menta lain nitah pamajikanna kudu geulis tapi bapak-bapak kreatif inovatif menyiapkan bedak lipstik jeung skincare. Kahayang-hayang Nunda lauk na karama para hayam na cecepeh nudariu katingal loba ngajawab salam karak saware melak jati sisi leweng di banjuran make cai bisi tadi keur malaweng urang cobian sakari deui. Siap ibu? Siap. Ngajawab salam mudah-mudahan sing babari milikna babari rizkina, babari mautna. Sanes, hei, amin. Ibu mending babari maut, mending hese paeh. Mending babari maut ngantong ayeuna. Nupang tarikna ngajawab salam didoakeun pisan uih ti dieu sing kabayar hutang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tararik urang Gunung Bentang ngajawab salamna kaciri berarti garede sorak. Mending kompak nyebut hutang. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sahibus safa'ah. Usalli wa usallimu ala rasulillah sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa mawalah. Wa nahnu min ahli sunnah wal jamaah min yaumina hadha hatta yaumil qiyamah amma ba'du. Faqala Allah ta'ala a'udhu billahi as-sami'il alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Wa qala nabiyyuna Muhammadun bada'al islamu ghariban wa sayaudu kama bada'a ghariban fatuba lil ghuraba. Wa qala syekhuna al-imam Siris Saqati man qasada maudi'an yuqra'u fihi maulidun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam faqad qasada raudatan min riyadil jannah li'annahu ma qasada dzalikal maudi'a ila limahabbatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Sakruning puji nu janten panghias ati eta tetep kagungan Rabbul Izzati. Sholawat miwassalam mugia ngocor ngagolontor ka panutan alam nyatana Kangjeng Nabi Muhammad
Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala rasulillah wa alihil athhar ala rasulillah wa ashabihil akhyar salatullah ala Taha salatullah ala Yasin muga sadaya jamaah hirupna sing tambih berkah sing tiasa angkat zara ka Mekah sareng Madinah amin ya robbal hoyong ka Mekah hoyong ka Madinah hoyong umroh tos daftar teh acan rek sahanu mawa tuh ku bapak bawa ibu Mekah sanes anu urang Saudi Madinah sanes anu urang Indonesia upami gaduh niat anu sae patekadan anu sae ikhtiar anu sae mudah-mudahan urang sadayana hiji waktu dikersakeun ku Allah katana suci amin dipalih dituge aya jalmi nama punten kalebet nama disensus ku pamarentah teh jalmi teu gaduh sadi dinten pada melana hukur dagang kangkung tina sawah 2 kotak tapi ku sabab hayang ka Mekah alhamdulillah ladang tina dagang kangkung sanes ibu jeung sawah-sawahna dijual kali tua itu boga paniatan anu sae Hadrotal Mukarrom para ajengan anu biasa diajeng-ajeng dina riungan para kiai anu jembar ku pangarti para ulama nu kabeja ku ilmu agama hormaten pribados tur sangat diteda doana urang doakeun mudah-mudahan para guru urang sadayana para kiai di kampung urang di lemur urang sing paros yuswana jembar rizkina amin kiai ulama guru-guru urang didoakeuna kudu aya dina nomor hiji naon sababna sabab kiai pupus hiji sesah gentosna sarjana maot hiji loba gantina leres teh leres di lemur urang loba nu masantren loba nu sakola babari ngadidik budak ka sakola babari ngadidik budak pasantren sakolanya leresnya mata kiai pupus hiji sesah gentosna sarjana maot hiji loba ganti kumargi kitu abdi datang ka dieu mudah-mudahan jadi landong jadi contoh ke ibu bapak hadirin rahimakumullah sadayana abdi sampaikan ka ayeuna yuswa 28 tahun alhamdulillah masih cicing di pasantren harek 18 tahun urang mah kadang-kadang sok epes meer budak di pasantren keun beunang saminggu budak balik curhat kanu jadi guru satempatna kiai abdi mah da sanes teu hoyong urang kalimah santren ngan budak di pasantren teh karak beunang saminggu geus barorudu da tong naroskeun kunaon budu kita mah tos turunan ti guru lagi da kitu ibu teu nanaon karak boga panyakit budu geus saeutik mah teh sawios asal anak urang cicing di pasantren cicing di kobong daek ngaji sanajan awakna buduk insyaallah barorok aja manya buduk barokah barorok tenanaon sanajan buduk sanajan barorok tapi eta budak anu daek ngaji insyaallah bakal mawa urang kana surgana Allah jadi ternyata urang ka surga teh gara-gara budak gitu kok gara-gara buduk aja
Dah pangarsa Pak MUI Pak DKM Pak upami telepat kantos mondok pribados ka Kiai Haji Abdul Majid anjeunna ngaos ka Kiai Haji Azanul Akhyar anjeunna ngaos ka Kiai Haji Raden Nawawi Cibarusah kapungkur pribados namatkeun Sawi Jalalain Sahih Bukhari Abi Daud sareng kitab Tirmidzi kutubus sitah sadayana di Babu Salam ti mimiti mufasir dugi ka ahli hadis teu aya coretna jalmi lebet ka surga gara-gara buduk teu mendangan karek di Gunung Bentang we cek ibu. Jadi gara-gara budak urang dorek. Ngan awas. Titip ti pribados sok aya jalmi anu lepat ka bobodo teh nya kasamaran tingali. Kadang abis kieu ibu. Upami jalmi ngayakeun muludan, ngayakeun rajaban, ngayakeun muharaman, ngayakeun tablik akbar, kadang-kadang rela ngaluarkeun artos, rela udunan, rela patungan, sok ngamuliakeun mubalik atawa kiai di jauh, bari kadang-kadang sok mopohokeun ka kiai setempat. Beres teu? Karaos ku urang. Ari nu jauh mah datang kadang-kadang disambut, dimuliakeun. Ari kiai setempat kadang-kadang ku urang sok dipopohokeun. Eta teh lepat nu kitu teh sanes teu meunang ngondang mubalik di jauh teu sawios ngan kade guru pokok anu urang nu aya di Gunung Bentang eta ulah dugikeun ka dipohokeun ku urang sabab lamun dianalogikeun ditamsilkeun diumpamakeun guru satempat nu di dieu mah nu ngayakeun pangaosan beres subuh malam Jumat setiap dinten Senin eta mah guru pokok. Ari nu ti jauh mah siga pribados di Banten ieu mah ukur selingan lamun dina katuangan mah guru urang di dieu ibaratna makanan pokok beas abdi mah ibarat roti. Ari urang Gunung Bentang sok adahar beas atawa roti? Oh sok beas di mah nya. Teu jauh beda jeung Japati ini. Sok naon ibu? Mohon sangu ngan peda sangu nu dituang ku urang teh mimitina tina piring aja. Manya aja sok tina bea sangu teh tina piring bener. Sok tina piring tara tuangna. Tara na piring mah sanguna euceung mana kursi, na samak, na hamparan. Kabayangnya mun urang dieu dina piring segede kumaha piringna segede-gede meja sigana teh. Kok awakna bararada kitu ge. Awas hiji tah urang kudu ngamuliakeun ka guru-guru urang sadayana nampi saur pimpinan pasantren nuju teu damang mudah-mudahan panyawatna sieun enggal diangkat ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Bil khusus qori anu panontos maoskeun Al-Qur'an nu sangat dipihormat ku pribados Bapak DKM sekaligus Bapak MUI panitia sadayana anu hadir ibu-ibu bapak-bapak dipihormat ku pribados nu salajengna nu sangat dipihormat aparatur pemerintah hadir di tengah-tengah urang sadayana Bapak Sekretaris Desa Ibu urang ngadoa mudah-mudahan pemerintah urang sing jadi pemerintah anu araradil amin. Ayeuna keur rame di pusat DPR minta duit minta tunjangan sabulan tunjangan imahna wungkul sabulan 50 juta dikalkulasikeun jeung gaji eta DPR sadinten teh gajina teh 3 juta. Urang mah hayang duit 3 juta sabulaneun nya punya. Gawena capek di ditu mah di luhur, gawena genah, duitna gede. Ngan kade hitungan di dunia bisa jadi bahagia tapi di akhirat dipertanggungjawabkeun di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Punten ari ka dieu ka Gunung Bentang sok aya bantuan tara. Sok aya bansos tara. Mun aya bansos mudah-mudahan urang dieu kabeh kudu kabagian. Lamun teu kabagian kabehan bantuan anu turun ka urang kabeh kudu tepat sasaran ulah dugikeun jalan gede di bantuan, jalan leutik di gedean. Nu gede menang bantuan, nu leutik teu kabagian. Nya nu gede jalan gede di bantuan, jalan leutik di gedean. Nu gede sok menang bantuan, nu leutik mah teu kabagian. Orang teh geus senek atuh ari KTP jeung kakak teh di fotokopi tapi kala cek nomor fotokopi lagi geus posenan apa beungeut urang ari bantuan teh turun-turun da urang Gunung Bentang moal matak protes lamun bantuan sanajan kabeh teu kabagian moal protes nu penting mah bantuanna tepat sasaran
Ieu mah kadang-kadang imahna gedong sigrong, boga motor, sawahna loba, boga kebon, menang bantuan. Ayeuna ayeuna dahar isuk teh dahar teu meuh. Ieu mah sanes seriuskeun di dieu sanes. Mah di ditu, nganu di ditu di dieu lolobana. Ketika orang teu menang bantuan, awas teu beres dugikeun kadinya kade. Ketika orang teu menang bantuan, ulah nyalahkeun RT, ulah nyalahkeun RW, ulah nyalahkeun kadus, ulah nyalahkeun kepala desa. Da eta mah teu ikut campur, hanya sebatas mendata hungkul. Pada kadang-kadang lamun teu menang bantuan jeding bibir nyengsol huntu urang mah nya. Nu meunang bantuan dengan dulurna we hayo. Ari wae mah teu kabagian can sakitu. Awas kade ulah kitu da RT mah teu tenangkeun naon. RW mah teu tenangkeun naon, justru RT RW mah nu kudu dihormat ku urang sabab aranjeuna mangrupikeun pamimpin nomor hiji. Ibu dina KTP ibu aya nami Prabowo teu? Aya nami gubernur Deddy Mulyadi aya teu? Aya nami bupati teu? RT RW aya teu? Itu nomor hiji eta mah pejabat pangluhurna di lemur. Urang Gunung Bentang aya jalmi nu leungit motor pangheulana ditanyakeun RT na padahal RT mah teu maling motor. Urang ditu mah aya jalmi anu hamil di luar nikah pangheulana ditanyakeun teh RT na padahal RT mah teu ilu ngareuneuhan. Da RT mah neuhan oge pamajikan. Nya pamajikan RT da pamajikanana mah kumangnana reuneuhna. Jadi RT mah ku pamajikan RT di dia mah alhamdulillah kepala desa nanti awewe nyebutnya. Upami kepala desana istri, bapana salakina sok disebut bapak kepala desa teu? Tapi lamun kepala desa na lalaki ibu-ibuna langsung disebut ibu kades. Leres. Salakina RW ibuna ibu, salakina RT ibuna ibu, salakina tukang urut ibuna oh burut. Tuh pilaku aya awewe burut aja. Ararane. Pengatur waktos, pemindah acara, santri anu nembe terbangan. Ibu-ibu, bapak-bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah anu teu tiasa disebatan hiji-hijina anu sami-sami hadir di tempat anu sangat dimuliakeun ku peribados. Mudah-mudahan urang sadayana kenging barokah ti Allah, kenging rahmat ti Allah, kenging syafaat ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Ya robbal. Amin. Kantos ningali abdi di Indosiar. Sok ngadukung. Alhamdulillah. Upami di Indosiar mah sok aya disebut sobat aksi. Nyariosna ngangge bahasa Indonesia. Naon sababna muktadol hal muktadol makom, situasi dan kondisi dina TV mah levelna level nasional. Di Padalarang di Gunung Bentang mah levelna level lokal masyarakat Sunda. Jadi nyariosna ngangge bahasa Sunda. Tesawios. Naon sababna ibu hampura Sunda anu jiga urang Padalarang saeutik kadang-kadang kasar lebih alus tibatan bahasa Indonesia anu teu balik. Sabab ayeuna mah loba jelema anu sok-sokan ngomong teh make bahasa Indonesia. Cicingna di Kabupaten Bandung Barat boga dulur di Jakarta ameng ke Jakarta menang saminggu di Jakarta balik deui ka Bandung Barat balik deui ka Bandung ngomong nate hayang nurutan urang ditu bari teu balik tumpak mobil bisna pinuh turun tina mobil teh ngomongna kieu saya tadi dari mulai kenaikan sampai keturunan tidak dapat kedudukan edan bawa jelema teh nya cek urang mah saya tadi dari mulai naik sampai turun tidak dapat tempat duduk dan mobilna teh pinuh ieu mah dari mulai kenaikan sampai keturunan tidak dapat kedudukan. Tukang ojek teh lieur ditaros ku tukang ojek ibu sama siapa kesini bersatu cenah oh bersatu maksudna mah sendirian ceu peda duaan berdua tiluan bertiga tukang ojek teh beuki lieur ditaros deui ku tukang ojek ibu sama siapa ibu mau kemana antarkan saya ke Kampung Bukit Kemiri pek teh pasti muncang di bahasa Indonesia atuh tapi ka kiamat ge moal aya Bukit Kemiri tah bilih terang nu kitu teh namina BPJS budget pas-pasan jiwa sosialita lamun boga duit
sokes ka Indomart ka Alfamart, lamun teu boga duit sok ngahutang ka tetangga. Aya di dieu nu kitu. Nu mana jalemina cing ibu? Ya ibu nu korbanan boga warung na metak warung tetanggana teh bangkrut we dihutangan teh dibayar. Loba gaya, loba selfie kurang gaya nu kitu teh. Abdi pernah pengawasan lungsur ti panggung ditarik ku ibu-ibu nyuhunkeun selfie ari kamerana kamera tukang na eueuh beungeut aing. Tapi ka poe kiamat ge. Ngan hampura abdi mah urang Banten mah sanaos teu sadayana bahasana kasar. Benten sareng urang dia MC tadi cek pangarsa MC. Alhamdulillah mubalikna parantos katingali parantos sumping sur MC. Di Banten mah boro-boro kitu. Alhamdulillah mubalikna geus datang geus katempo cenah. Kasana teh kalalasar sawios kasar. Pada larang mah bahasana halus, urang Banten mah makhluk kasar, urang pada larang mah makhluk. Astagfirullahaladzim. Pak Haji asa saumur abdi teh diuleum ku makhluk halus. Da sigana teh lamun urang dia nu ngulemna makhluk halus aing nagekeun darewo sigana. Bu, kasar teu salamina awon. Bahasa lembut, bahasa halus teu salamina sae. Contoh abdi gaduh wargi. Nuju teu damang ceuk abdi teh kieu. Ari maneh geuning naon? Tipes Kang. Pirage tipes atuh urang Banten piraku beunang ku tipes. Geus itu ke cager gitu patut mah cabut impusana. Kasar teu. Kasar. Memotivasi untuk sembuh teu. Memotivasi. Cobi wargi abdi urang Jawa Barat ningali wargina nuju teu damang bahasana teh kieu. Eueuh cenah lanceuk kunahan ki lanceuk teh teu damang tipes nya. Abdi mah ngawartosan ka meureun teu damang tipes mah tatangki abdi pupus. Sopan teh bahasana. Sopan, halus teh. Tapi bahaya. Makanya tidak selamana anu kasar bahaya. Teu salamina anu lembut, anu halus sae. Meta kurang mah lolondokan we nyebunya. Hapunten bilih engkin abdi uang aing eta aslina pribados nyeurosna kitu. Pan beda di Banten mah aya nu leuwih halus ti urang pada larang. Urang mana? Urang Cianjur. Lamun nyarios urang Cianjur mah ibu, di Banten mah nu kieu ngaranna irung. Di pada larang bahasa halusnya naon? Tuh, pangambung masih mending di Banten ge terangan pangambung. Ternyata di Cianjur mah nu kieu teh lain irung, nu kieu teh lain pangambung, naon cing? Rorompokorong. Halus-halus kata orang Cianjur, rorompok nu kieu teh ce. Rorompokorong. Kita orang mah kudu bangga nyebunya boga bahasa Sunda. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah. Sababiah keresahan jena ngawea ke pribados piwarang sumping ka dieu ka ieu tempat ka Gunung Bentang anu sakieu anu hadirna ge kat kadua tingkat kieu di luhur alaladir sanaos kurang patos katingali sabab abina serap ku lampu. Yos ibu sanajan teu katingali jelas ku abdi insyaallah katingali jelas ku malaikat. Amin ya robbal. Urang sadayana kempel ngariung di dieu sejak pangaosan tabarukan kana maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nanging waktu tipayun pribados ngaos insyaallah moal patos lami teuing urang ngajina singkat cepat tepat padat akurat melekat wih ti dieu nyandak astagfirullah kana pitayeun we. Singkat, cepat, tepat, padat, akurat, melekat, uih ti dieu nyandak ilmu numan. Upami aya berkat, candak ku ibu abdi mah teu dipasihan ge teu sawios. Ibunya paling ge engkin uih deui ka Bandung margi enjing bade ka pasir bade ka namina teh Cianjur teh hilap deui namina teh nya. Bade ngaos ka Cianjur ayeuna uih di ka Bandung alhamdulillah di payun teh aya cai hungkul pasti bekser ya. Cek budak santri teh Kang cenah naon pipis wae aing ngaji di Gunung Bentang dibere cai hungkul. Siga buyur tapi aya nu aneh ieu teh pangarsa. Sungguh tak mengerti apa salah diri mengapa di meja tidak ada kopi.
Kopi di manakah kini? Jangan kau sembunyi, tampakkanlah diri. Eta mah asik, saya nu dangdutan. Eta mah sanes abdi eta mah heureuy. Ulah. Tos cekap. Ibu hadirin rahimakumullah, peribados lungsur ti aksi Indosiar. Alhamdulillah sampaikan ke ayeuna upami ngaos punten abdi ngaosna teu nganggo manajemen. Upami ngulam ka peribados langsung ka abdi. Nu kadua abdi ngaos ampun paralun teu nyuhunkeun bayaran. Pada di pasihan mangga henteu ge piraku jageus karolot. Ibu nu katilu abdi mah ka mana-mana ngaos teu pernah nganominalkeun ngaos. Mung anu atos-atos masuk ageung. Artina naon? Pribados masantren 18 tahun di Kobong di Balai Rombe. Amanatipun Bapak, lamun jaga dinasibkeun ku Gusti Allah jadi mubalik tong sakali-kali minta duit, minta bayaran, komo lamun hayang di amplopan mah ulah kapikir nama ayeuna nya tuh ulah di amplopan da moal asupnya. Awak urang segede kieu coba hayang di amplopan da moal asup. Betak amanat ibu lamun ka peribados mah sabangsulan deui ulah dugikeun ka kaabotan atanapi sampaikeun kana roskeun anu sapertos kitu abdi mah insyaallah ikhlas lillahi taala sanaos ku masyarakat urang Gunung Bentang euih di dieu teu dipasihan ge teu sawios aya teh era panggih mah. Ada tradisi yang sangat luar biasa. Apa tradisinya? Apa kaidahna? Al-muhafadatu 'alal qadimi sholih wal akhdu bijadidil aslah. Mempertahankan tradisi lama yang baik, mengambil tradisi yang baru yang lebih baik disebutna inovatif. Naon tradisina urang Indonesia luar biasa. Wios ngadeg? Urang Indonesia tradisina sangat luar biasa. Kapungkur guru-guru urang, ulama-ulama urang langki pisan ngajak sesuatu judulna ku pangajian tapi di jero eusina pangaosan. Mana contohna? Datang bulan mulud kolot urang ngabahasakeunna naon? Muludan. Datang bulan Rajab ngabahasakeunna Rajaban. Datang Muharram ngabahasakeunna Muharaman. Padahal muludan, Rajaban, Muharaman eusina pangaosan. Deres teu? Muludan ngaos di bulan mulud, Rajaban ngaos di bulan Rajab, Muharaman ngaos di bulan Muharam. Maka ieu jalmi nu hadir wengi ayeuna insyaallah kalebet jalmi-jalmi ahli ngaos sadayana. Siga urang tahlil, urang zikir ka Gusti Allah, ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifatak afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Itu mah disebatna tahlil, zikir. Tapi aya we jalmi di Gunung Bentang teras jalmi teh ngarumpul tatanggi teh la ilaha illallah cek belak letik oko aya naonan la ilaha illallah nu kitu mah sanes tahlil namina tahlil. Naon cenah? Di dieu aya nu maot sok tahlilan tara. Eta teh teu kengi. Haram bid'ah teh di ditu anu mau tahlilan mah da di mana-mana ge nu maot mah dikubur. Soaknya nu mana mau tahlilan. Aja da di lemut abdi mah nu maot nu tahlilan mah nu hirup. Cek. Poho deui we ah. Kamana tadi teh tahlilan da di lemut abdi mah nu maot mah sadayana ge dikubur. Nu hirupna nu sok tahlilan mah matak sok lucu aya jalmi pendirina Muhammad bin Abdul Wahab urang Saudi alirana ngaranna aliran Wahabi sok ngabid'ahkeun cenah nu maot ulah tahlilan sabab hukumna bid'ah nya tuh
Dari mana-mana geus maot mah dikuburkeun. Sugan di Gunung Bentang aya jelema geus make kain kapan, geus make boeh, la ilaha illallah. Da malaya. Ki ayeuna ge lalumpatan sarieuna atuh. Nu kitu mah disebutna tahlil. Lamun ainu maot disebutna tahlilan. Ibu, urang terek munajat setiap dinten ulah poho kitab Dalailul Khairat dibaca. Beri baros alhamdulillah ka ijazahan kubah An'im Falahuddin Mahrus di Lirboyo. Kitab Dalail eta mah keur maca Dalail disebutna sholawat. Datang we ka Padalarang make genjring, make qosidah, terang qosidah teu. Baheula mah geunannya budak SD abdi keur kelas 4 SD sok nyekel genjring nu panggedena. Gitu baheula mah Bu. Terus gerakan teh pasif, kakenca, kakatuhu. Abdi rombongan qosidah di Padalarang. Baheula mah kitu nya punya. Terus cek guruna teh make variasi atuh ka hareup, aya hareup teh hareup teuing gebut marurag ibu. Terus ka tukang murag teuing tah di Banten mah ibu-ibu nu kitu teh ngaran grup qosidahna grup Era Mawana. Era we Mawana teh. Tasing garuling ka handap atuh. Ngerakeun ayeuna mah geus jarang lagu qosidahan teh digentos ayeuna mah ku Cerawis. Naon di dina mina? Oh, di dia mah geus kolot geus emak-emaknya. Di ditu mah euceul keneh di ditu mah. Cerawis dia mah geus marawis di dieu. Eta mah beda kitukana teh pak opak jing ranginang bawa opak jing ranginang bawa. Nu kitu marawis. Ayeuna diganti deui ku hadroh, digentos deui ku terbangan. Lagu qosidahan duhai senangnya pengantin baru torolong kakolong. Digentos ke ibu-ibu qasidah mah ya Rasulullah ya Nabi Allah la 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 la. Nah upami ibu keur maoskeun kitu ka Rasulullah nu kitu namina sholawatan upami sekedar Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad eta mah namina sholawat. Ari sholawatan mah nganggo diringge laguna di benten-benten adana teu sawios nu teu kenging dirobih mah adan. Ulah pedah sholat bisa dirobah kadengi ku budak ngora isuk teh adan subuh hayya ala sholat ulah haram hukum eta mah teu kenging. Jadi alhamdulillah urang judul nama muludan memperingati Maulid Nabi urang sadayana ibu hadirin rahimakumullah eusina mah pangaosan naon cenah tuh judul lagi meningkatkan cinta kepada Rasulullah dengan menjadikannya suri tauladan dalam kehidupan. Cinta ibu ka Rasul, cinta ka Rasul, pernah teu ningali Rasul? Cinta bukan hanya di mata, cinta hadir di dalam jiwa. Biarlah salah di mata mereka, biar perbedaan terlihat antara kita. Dekat tingali Rasul ku urang sabab cinta itu jauh di mata dekat di hati ngaranna cinta, jauh di hati dekat di mata ngaranna cileuh. Jauh dekat 3.000 ngaranna angkot. Bu, ibu kapungkur jeung carog ibu pendak gara-gara cinta atau gara-gara cileuh? Sugan urang dia mah, aduh abdi teh resep kasih anu cenah. Nah kitu ageung cileuhna. Aya nu kitu deh dia. Oh aya cenah. Masya Allah karim. Bapak-bapak. Bapak-bapak di luhur, Pak. Bapak kadangu istri bapak, pamajikan bapak kadenge bogoh deui ka batur selingkuh, ambek moal. Ambek moal bapak-bapak. Ada bapak-bapak mah di mana-mana lagi hese ditanya. Tarang ngaraja rarawab, ari matana mah hirup, ari bahamna mah hese. Cek urang mah tinggal ambek kitu nya geus. Ambek da Pak kieu. Meni sakit hati urang teh asa dicuekin gitu. Sok tanya ibu-ibu. Ada ibu-ibu sok oper deh. Ibu, upami kadangu suami ibu, caroge ibu, bogoh deui kanu sejen ambek moal. Ya, sabetong malotot atuh.
Bu, bapak-bapak ngadenge ibu salingkuh ambek. Ibu ngadenge suami ibu cinta kanu sejen ambek. Ayeuna hayang naros, ibu lamun suami ibu cintana ka Rasulullah ambek teu? Bapak-bapak suami istrina cintana ka Rasulullah ambek moal. Moal. Naon sababna? Rasul fisiknya tidak pernah terlihat oleh kita, tapi penting ayeuna urang ngumpul di dieu rek ngayakeun muludan bukti cinta urang ka Rasulullah. Leres teu? Itu namanya cinta sejati. Da ibu-ibu jeung bapak-bapak mah bohong lain cinta sejati. Jujur sok jawab tina hate genah geus kawin genah can kawin. Astagfirullahaladzim. Genah acan cenah. Hayu geus boga incu. Arana nih jalmi teh ditaros. Cenah ustad kiai da ibu mah jujurnya dikawinkeun baheula teh cenah ku saku kolot da ibu mah teu bogoh ka pamajikan salaki ibu teh teu bogoh. Terus ibu kudu murang kali gaduh 10 cenah. Onggoh teu bogoh tapi anak 10. Bu, ibu, mana buktina cinta urang anu teu sejati? Kapungkur mah ibu nonton wayang golek bareng jeung salaki di Jepang panangana, tiba-tiba ibu ti kosewan labuh, ibu teh nyarios ka calon salaki teh ebis gebis ge jadi ebis cek salakina mah uah gugah ge kuat jadi uah aja ku bakating gerek bobogohan mah baheula rek naik motor cinta pertama make parfum motor anu pangalusna geus kawin boga anak 2 pamajikan arek naik teh ari sia berat-berat teuing siga bogem cenah. Astagfirullahalazim. Cinta urang fluktuatif naik dan turun, kadang cinta urang naik kadang cinta urang turun. Leres teu? Ibu sok geuleuh teu ka salaki sakapeung maosoknya nya saya baju ge da bari ngomong oko diseuseuh tapi sungutna teh teu atuh kahayang teh ganti baju teh sapoe 2 kali we atuh. Mun hayo we remen ganti baju. Baju disese ikhlas henteu soek we. Pahala teu meunang. Naon sababna? Cinta urang teh berkurang. Tapi jalmi boga hasrat dina hatena, boga hasrat cinta. Abdi boga hasrat cinta, boga ngan pedah can ditakdirkeun boga pamajikan ku Allah masih sendiri. Mudah-mudahan balik ti dieu sing aya jodohna. Amin. Kedah nama engkin mah lamun ngaos deui ka dieu ditata nyebunya ari nu ngaosna anom keneh teras ayeuna can nikah dipayun teh parawan. Teras pamit aya di dieu teh di Gunung Bentang teh parawan diganti ku jambu janda. Pamit aya jambu jahe janda. Tong boroning ustad, tong boroning santri pasek des gahayangeun ka janda mah. Pan aya laguna eta mah ibu. Cang kudu daun salada buah nangka kandel cangkangna kudu dae kawin ka janda pasek des janda mah alus goyangna. Nu keprok ta janda unggul tah. Kabeh boga cinta ibu hadirin rahimakumullah. Tapi cinta yang harus kita bangkitkan adalah cinta kita kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Mana buktina cinta? Urang alaladir ka dieu rek muludan, rek pangaosan, baganjaran pikeun jelema anu dae ka pangajian. Saur Imam Suyuti dina kitab Lubabul Hadis, maning taqala liyata'allama ilman ghufira lahu qabla ayakhtua, saha jalma nu bade angkat di tempatna ka pangaosan memeh indit dosana geus dihampura ku Allah. Amin. Alhamdulillah. Jadi jamaah ieu nu hadir anu pangtebihna pangseueurna dosana dihampura ku Allah sabab panglobana lengkah. Dabdi maka dia kana motor, komo nu kana motor mah eueuh tanah nu kalengkahan ka giles ku ban motor kabeh. Dabdi maka dia kana mobil, komo nu kana mobil mah bana ge opat, mata engke mah lamun aya pengajian di Masjid Al Irsyad di Parahyangan, urang dieu nyewa toronton bana 12. Insyaallah ku batur tadi disebut jelema gelo ibu. Bukti urang cinta ka Rasul, cinta. Buktina naon? Urang pangaosan. Keur eling, miinget ka Rasulullah, meningkatkan cinta kepada Rasul,
dengan menjadikannya suri tauladan dalam kehidupan. Jadi muludan sanes syukur mi emut dilahirkeun Kangjeng Nabi, tapi kudu mi emut naon anu dilahirkeun ku Kangjeng Nabi, sifat asihan, welasan, dedehan, resep nulung kanu butuh, resep nalang kanu susah, ngajait kanu titelem, nuduhkeun kanu poekeun. Itulah akhlak dan sifat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi teraskeun. Wios dugi kata buh tilu. Hebat urang dieu mah jalmi ahli ngawadul. Jam 3 rek naonan. Pertarosan anu salajengna. Nah, urang dieu teh, urang Gunung Bentang teh, alhamdulillahirabbil alamin. Nah, dieu teh Kang ini. Dia kenging ngadamel saha kan? Oh itu, mudah-mudahan nu mangadamelekeun kopi sing panjang umur. Amin. Urang geus maot manehna hirup sorangan. Sieun deui mun kitu teuing mah nyebutnya. Bu, ibu bapak hadirin rahimakumullah. Bener cinta ka Rasul? Bener cinta ka Rasul? Naon buktina urang cinta ka Rasul? Kalau kabarengong ningali ka dieu deui mah lain Rasul ibu. Urang cinta ka Rasul diparentah ku Gusti Allah, diparentah. Kumaha cara cinta ka Rasul? Bu, cik Gusti Allah, kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Nyarioskeun Muhammad, lamun aya jalmi anu nyarioskeun resep cinta ka Gusti Allah, maka eta jalmi harus cinta heula ka Rasulullah. Urang moal bisa cinta ka Allah tanpa cinta ka Rasul. Pertarosana urang geus papanggih can jeung Rasulullah. Kumaha carana supaya urang kenal ka Rasulullah? Ku cara urang ngaos ka para kiai, ka para guru-guru urang. Mantak, Bu, kieu tingkatanana cinta ka ustad, cinta ka kiai, cinta ka Rasul, cinta ka Allah. Sabab moal apal Allah lamun teu apal Rasul. Moal terang ka Rasul lamun teu terang ka kiai. Moal terang ka kiai lamun urang teu mahabah, teu ngaji. Mantak zaman ayeuna sanajan geus canggih, sanajan geus modern, aya HP, aya YouTube, aya TikTok, tetap guru yang fundamental, ustad anu nomor hiji lain YouTube, lain TikTok, lain Facebook, tapi ka kiai. Sok aya di dieu pangaosan. Rajin ibu-ibu, rajin bapak-bapak. Sami juga di Banten. Nu rame teh ibu-ibu, muludan ibu, Rajaban, Muharaman, Agustusan, nu sok ngahutang tara bebeja. Oh ibu-ibu saminya di dieu ge. Masya Allah karim. Rame pangaosan jeung sajapina ibu-ibu. Maka orang cinta ke Allah, cinta ke Rasul, cinta ke ulama. Sanajan zaman geus modern tetep ngaji ka guru-guru urang kudu. Sabab lamun urang ngajina ka kiai balik ngaji menang la haula wala quwata. Tapi lamun ngajina kana HP la pulsa wala quwata. Lamun ngajina ka kiai budak ngora kabeh ngaraji ka kiai menangna Allahu Allahu, lamun ngaji kana TikTok menangna setecu. Lamun ngaji ka kiai uih ti kiai wujud tidambaqo mukhalafatulil tiyamuhu binafsihi. Upami ngaosna ka kiai, lamun ngaji na kana HP naon meunangna? Waktuku kecil aku tak tahu yang geus eueuh huntuan ibu-ibu yang mungil Allahumma ya karim. Urang kudu ka kiai tetep sapertoskeun ayeuna di dieu mah aya pengajian dinten Senin, aya pangaosan malam Jumat, aya deui pangaosan atos salat adi dinten Minggu atau subuh, luar biasa. Maka di akhir zaman cinta ke Rasul, cinta ke Allah mesti mengikuti ulama-ulama anu mempunyai sanad anu jelas. Naon beres COVID-19 anu paling bahaya di urang? Nu paling bahaya
budak sakola lamun geus lulus SD sok eureun ngajina. Terus budak asup ke SMP, budak asup ke SMA dianggap geus bisa ngaji sehingga ngaji ka kiai-kiai, ngaji sasompang, ngaji di masjid, ngaji di majelis taklim, ayeuna geus jarang katingali. Ayeuna teh dinten Kemis, kamari dinten Salasa abdi netepan di Alirsad di Parahyangan. Asar beres tetepan asar keluar ti masjid ya Robbana ya Karim. Barudak sakola karak luar ti sakolana kabeh 88% tara rungkul nyawa HP. Aya nu bocil FF, aya nu Mobile Legend, aya nu ngome cacing ibu sadayana. Main game begini ngananya ditinggalikeun ku peripatos teh dia doang jelema gelo seuri sorangan ngome HP sorangan. Ari pas balik teh sugan teh budak leutik kungkul anu marayan HP teh ternyata jelema geus kolot boga grup ngaranna Roni Rombongan Nini. Lalakina sarua boga grup Rocky Rombongan. Urang teh geus beak enak des tergerus matakan lamun aya jalma ngaharamkeun ngabidahkeun kana maulid Nabi nu kitu jalmi teu pernah ngaji, teu pernah maca kitab-kitab nu dikarang ku ulama. Justru lamun di dieu di Gunung Bentang geus eueuh muludan, geus eueuh rajaban, geus eueuh muharaman anak leutik, budak-budak leutik, para pemuda kabeh jalmi-jalmi moal apaleun ka Kangjeng Nabi. Leres teu? Ku sabab aya muludan urang diemutan deui, emut ka Kangjeng Nabi. Kumaha Kangjeng Nabi sebagai tauladan? Kangjeng Nabi mah upami ngaleueut cali. Upami ngaleueut Kangjeng Nabi mah saalit ngaleueutna. Urang mah pan saeuleut saalit nginum. Kangjeng Nabi mah saalit tuang, urang mah saalit dahar. Jadi saalit itu urang teh jeung Kangjeng Nabi. Reup calik heula. Ieu mah beres gawe, beres capek, lain nginum lagi lain tina gelas jeung teko-tekona dileklek. Dikaluhurkeun. Henteu akhlak Kangjeng Nabi mah la yasrobanna ahadukum qaiman, ulah wantun-wantun anjeun sadayana upami bade ngaleueut kudu calik-calik maca bismillah heula. Kieu contona Ibu. Bismillah. Tah Kangjeng mah kitu salegu, lamun hoyong deui, leguk deui. Hoyong kene cenah da acan karaos kana ieu na dileguk deui. Ngan teu disakalikeun. Teu dilek-lekeun kitu doang bebek. Ieu mah kadang-kadang kitu tah disakalikeun. Pipisna papangna Kangjeng Nabi bari jongkok bahasa urang mah cingogo. Urang rek gawe boboro cingogo kadang-kadang kiihna ge dihandapeun tangkal cau atawa tihang listrik. Ari geus beres kieu tadi adu-adu jeung tangkal cau jeung tiang listrik. Untung eta listrik jeung cau teh bisa ngomong. Lamun bisa ngomong bakal ngomong kieu gede keneh nu aing. Ceuk tiang listrik jeung tangkal cau teh. Jadi urang teh kudu bener-bener ngalaksanakeun akhlak-akhlak Kangjeng Nabi teh. Nu salajengna pertarosana kieu pan urang teh rek muludan leres teu. Nah, pakating mahabah ka Kangjeng Nabi pertarosana kumaha cara urang ngayakeun muludan. Dijawab ku Syekh Nawawi, cara urang ngalaksanakeun muludan dina sarah kitab dina kitab Madarijus Su'ud, sarah daripada kitab Al-Barjanji, wa'lam annal i'tinahu bi maulidihi sallallahu alaihi wasallam min afdalil qurabat. Tanyahokeun ku anjeun sadayana karena sanya-nyana ngalaksanakeun muludan, peringatan muludan, perayaan muludan min afdalil qurabat satengah tina padamelan anu sae. Wa dzalika yahsulu bi it'ami ta'am jeung muludan bakal hasil ku cara nyieun kadaharan. Ngadamel naon cenah? Ngadamel ibu kue. Meser teu? Bayaran teu? Oh, itu terjadi muludan ge. Ibu hadirin rahimakumullah. Jalmi lamun gaduh artos tiasa meser kue, tiasa ngadamel kue, terus anjeunna ngadamel kue. Bari ngomong kieu, niat abdi nyieun bolu rek muludan. Didamel boluna, dipasikeun ka batur, dipasikeun ka keluarga, muludan bakal hasil biit ami to'am ku cara nyieun kadaharan. Petak lamun bulan mulud nyieun kadaharan sing loba bikeun ka tetangga-tetangga urang sadayana.
lamun teu gaduh meuli permen hargana 500 perak pasihkeun niat abdi rek sodakoh mulud hasil pahalana hasil pan urang mah kadang kawisnya ngadamel kue teh engke we memeh lebaran batur mah salat taraweh ieu mah salat taraweh ieu mah da batur mah imam di masjid ke rame salat taraweh berjamaah ieu mah kalaka di masjid ghairil maghdubi alaihim waladdallin kalaka nyetrekeun mixer nyeun kue nyeun kalemen akar kalapa rampeye kembang goyang dijieun nyeun bolu ari pek teh salakina balik salat taraweh rek nyokot kue dina keler digebug tong nu eta aya da jelema lagi di dieu aya sok jelema teh make tiup jelema teh da salakina teh Kang balik taraweh teh tong nu eta cek salakina teh nah kitu eta mah keur lebaran si eta teh siga rek apal umur teh tepi ka lebaran kira si karek apal umur tepi ka lebaran salakina teh ulah nu eta tuh di dapur nu tutung astagfirullahalazim ya Allah salaki anu neangan duitna salaki nu meuli tariguna nah rek nyobaan alhamdulillah rek nyobaan kue teh kalakat teh nu tutung geura di dapur ece ulah sok kitu urang Sunda mah diajarkeun ku sepuh-sepuh urang kapungkur awewe mah kudu pinter tilu sabaraha cenah hiji awewe kudu pinter ka dapur kadua pinter ka sumur katilu pinter kana kasur ka dapur ibu kudu pinter masak ka sumur ibu kudu pinter ibak kana kasur ibu kudu pinter ngadangukeun salaki yeuh astagfirullahaladzim berungka di situ kadangkak ibu ngadangukeun salaki lamun di papatahan ku salaki tong ngalawan ari ibu jol kana ngadangkak sakitu geus kolot kemukeun ngora beuneunya Gusti nu agung kade lamun nyieun kue lebaran geus boga kuehna pikeun ka salaki da umur urang mah eueuh nu nyaho Bu ari abdi yuswa 28 tahun tos kolot atawa acan abdi uih ka Banten urang Banten teh kieu ngomongna teh Kang Deban geura kawin nah kitu geus kolot ari kamari aya artis anu maot ngaranna Empo Alpa umurna 38 tahun cek urang Banten padahal mah ngora keneh nya geus maot terus Kang nya sok hayang nanya ka urang dia ai 28 jeung 38 kolot mana kunaon jelema 38 geus maot disebut ngora ai aing 28 disebut kolot berecan kawin sok emosi aing ya terus si ibu teh ngomong kieu ari Kang Deban tos 28 mohon ibu nah kitu ih Kang Deban ibu mah punten nya ieu mah sanes mapatahan ku jadi kamari ibu mah bade nyarioskeun nu umur 28 tahun di lemur ibu mah kabeh ge geus kawin ari Kang Deban iraha nyusul cek abdi ibu hampura di lemur abdi ge nu saumuran jeung ibu kabeh geus maot ibu iraha nyusul jempe dikitukeun mah teu bisa ngajawab rek ngalehkeun logika santri ya santri mah ngaji sulamun awurok paya simul afkaro an goil khoto wa anda kikil pahmi yaksipul gitu tong boroning masalah anu gede masalah anu leutik ngadu logika jeung Isa Goji jeung Idul Mubham jeung sulamun awurok jeung Samsiah moal kataek kade muludan teh bit amit toam nyieun kadaharan pasihkeun ka caroge urang pasihkeun ka anak urang Bu sok nyiapkeun tuang kanggo caroge bener da kabayang kolot baheula mah pinterna kolot baheula teu sarjana teu sakola teu boga gelar kolot baheula mah tapi lamun salakina rek dahar ditungguan ku pamajikanna lamun sanguna kurang ditambahan ku pamajikanna kolot baheula tadi ibu-ibu anu ngora anu gareulis teh ayeuna salaki rek dahar teh lain disiapkeun sangu kalah ka di WA Papa telurnya di kulkas mamah mau senam dulu astagfirullah awas ya mun aya di baredog di kusoban aing aya dia bapak nu kitu upami aya tuker tambahkeun jeung kulkas Pak ya kadang-kadang papa telurnya di kulkas mamah mau naik odong-odong dulu
Gusti, aku kata jelema ya orang kakek kari. Awas kudu pinter orang menyebutnya. Masak kudu tiasa, di dapur kudu tiasa, di kasur kudu ngadangukeun salaki, kudu tiasa, kudu nurut. Ibu masa naos teu salat duha, teu salat tahajud, taat kanu jadi salaki, insyaallah ibu mah jadi ahli surga. Amin. Terus amin amal. Ari di dieu amin, ari balik di dieu molotot deui ka salaki. Ya Rabbana ya Karim. Ibu-ibu harus bikin kue yang banyak. Kudu nyieun kadaharan anu loba. Apa sebabnya? Karena ibu diangkat derajat. Hakikatnya bukan Raden Kartini. Ibu diangkat derajat oleh Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam. Dulu sebelum Rasul lahir, ketika kita membaca antropologi Mekah, ketika kita membaca antropologi Saudi, di Mekah zaman baheula memeh Rasul lahir aya nu disebut nikah nage nikah syifah. Awewena hiji lalakina salapanan. Bahkan para sahabat, ada satu sahabat yang dirinya mengubur anak perempuannya hidup-hidup. Anak awewe hirup-hirup dikuburkan ku salah saja sahabat Kangjeng Nabi. Kunaon sababnya? Sabab tidak berharga wanita pada zaman itu. Begitu Rasul lahir, ibu-ibu diangkat derajat. Mana buktinya? Perempuan tidak diciptakan dari tulang kepala. Kenapa? Karena perempuan tidak hak untuk menjadi pemimpin. Perempuan tidak diciptakan dari tulang betis. Kenapa? Karena perempuan tidak hak untuk bekerja. Dan perempuan tidak diciptakan dari tulang punggung. Karena perempuan tidak pantas untuk menjadi beban keluarga. Tapi perempuan diciptakan dari tulang rusuk. Dekat dengan hati, perempuan layak untuk dicintai dan disayangi. Anjay. Cing atuh ai keprok teh keprok kabeh. Kita keprok-keprok asa ngejar TK. Atuh da ai urang-urang puter kepegat ngalam awewe kalah ka kieu. Urang masing kompaknya. Diangkat derajat ibu usaha ku Rasulullah. Begitu Rasul lahir, Rasul sebelum meninggal yang diwasiatkan apa diantaranya? An-nisa, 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 wanita, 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 ittaqun nisa, jaga wanita. Maka bapak-bapak punten ulah menuntut istri bapak cantik tapi salaki anu bertakwa ke Gusti Allah, salaki anu nurutan Rasul, lain menta, lain nitah pamajikanna kudu geulis, tapi bapak-bapak kreatif, inovatif menyiapkan bedak, lipstik jeung skincare. Kahayang-hayang nah lieur atau aya nama ai pamajikan kita geulis di dangdanan henteu bener teh Bu? Oh bener. Rumasa bener teh di dangdanan. Ya Allah ya Rabbana karim. Ieu mah lamun boga duit lalaki, lamun boga duit meuli tiung. 7 merekna teh. Jadi sapoe hiji ganti merek pamajikan teh. Ieu teh boga duit teh kalah kamalian manuk hayo. Ai tiung pamajikan eta deui. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Panuk supaya alus sorana diberi apel harganya 100.000. Ai pamajikan dahar jeung dorok dok. Katak sorana teh ngengkreng we sorana teh da diberi dorok dok tuluy. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Itu. Ibu timbal baliknya sebagai orang yang cinta dengan Rasul, cinta dengan ummahatul mukmin, cinta dengan istri-istri Rasul. Ibu ge sami, lamun ibu diberi lipstik, diberi bedak, diberi skincare, diberi setau, diberi duit, ibu dangdan keur salaki. Pertanyaan anak geulis keur salaki atau keur ondangan? Nu kieu eta masalah teh. Ari reka ondangan beungeutna gareuris doang bela sapira, ai pas hareupeun salaki doang bela sungkawa. Ai reka ondangan gareulis barodas beungeut teh siga burok, ai hareupeun salaki siga beruk. Tong kitu ibu dibere ku salaki duit anu lebih, ibu ngadangdan dangdos keur salaki. Komo ayeuna mah ieu tadi poenan tadi teh poe kemis mah turunkeun kasur tina ranjang, poekeun dina dinding imah. Baheula mah kolot urang sok kitu. Kasur teh tina kapuk diturunkeun nyebunya, ditarajean, diparoekeun, dikebugan lagi lain ku alat-alat pembuang pembersih, naon kotoran, kunaon ku sapu nyere. Kebu baheula mah kitu. Ibu-ibu teh kolot-kolot urang baheula mah. Mah ibu setiap datang malam Jumat, ibu ngageulis hareupeun salaki. Salaki gawe, begitu dibukakan
ibu cantik merona, lit ibarat bidadari, suami akan berkata, baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Ieu mah lain salaki gawe, ari pas salaki balik teh geus can mandi 3 poe. Rambut canut dut, bau hitut, bukan teh siga kabel, riringkelan, make daster geus soek, make kutang geus eueuh sabeula, geus pegat, ditojos ku panitih, ai dibukakeun teh ku salaki, cek salaki, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Da doang kunti, tapi cek salakina ada di emut-emut ke, ieu teh pamajikan abdi, ditangkep ku salakina, 3 detik salakina ngorejat lepas deui, naon sababna? Panitih nojos. Ieu kade awas, sing sopan. Kasalaki teh sing tak dibalang sajam dengan deui. Bios diteraskeun. Bukan serian. Tapi malah ngaji mah mereka bunga we. Sugan abdi ka surga teh ku sabab ngabungakeun ibu-ibu. Manehna mah poho kana hutang teh nya. Kada Bang Emok teh poho ieu namanya. Isuk mah inget deui aya di dieu Bang Emok. Ulah sok maksakeun hirup. Allah mah memberikan kecukupan hidup, bukan memberikan untuk gaya hidup. Lamun teu bisa ulah meuli, lamun hayang teu kabeuli tahan heula, ulah sok maksakeun. Ieu mah kalah ka nginjem atuh unggal bulan teh nyanyi setiap manusia awal mah kitu ya mana lain setiap manusia terus ternyata naon yang punya kata mana Ustaz Jepri setiap unggal bulan lieur ku cicilan loba setoran budak beki jajan ayo we pikeun anu karari ulah maksakeun Bu ngagelis ibu mah dihareupeun salah. Malam Jumat tiba, ibu pakai baju anu seksi. Ngagulis, meuli parfum malam Jumat marek sare teh meuli parfum ieu mah arek sare jeung salaki make autan. Aduh. Gusti. Cek salaki teh emang aing nyamuk cenah. Pararahit dicabak teh, digegel teh ku salaki teh meuli parfumna anu alus ya mah aya meuli parfum merek nanti minyak duyung parfum mayit eta mah ceu nu alus malam Jumat teh sing alus sing ngagelis semprot rek sare teh ieu teh beung teh dada kelek hanapeun dada bujal hanapeun bujal masing loba gitu. Terus ulah waka sare lamun salaki acan sare lamun salaki ge sare ajak ku ibu ti heula sarua jeung 70 mayan Yahudi ajakna teh tong dibetot salaki teh tong diharewosan kana ceulina da teu torek kumaha atuh carana kurilingan kamar bari ngajorowok ibu anu lembut cek ibu teh surabina ye surabi ya, tapi lamun meraktekeun eta salakina penting ayeuna kudu ilmu ngaji. Lamun salakina teu ngaji, salaki aneh sia mah beres ngaji teh dong jelema gelo. Hiji, bait ami toam, Maulid Nabi bakal hasil bait ami toam. Ku cara nyieun kadaharan. Nu kadua, supaya hasil Maulid Nabi kumaha carana? Biqiraatil Quran. Maulid Nabi supaya hasil ibu maca Quran. Osok maca Quran. Sabaraha wangsulan sadinten. Quran udah emutkeun teh Quran lain mikiranna surabi kan awas. Ibu cek ibu teh kieu bismillahirrahmanirrahim niat abdi bade muludan ku cara maca kulhu da bisana teh kulhu nu pondok nu apal ulah sok gagayaan ari bisana kulhu mah kulhu tuh siga di Banten istiqomah jelema teh geus 10 tahun pangarsa jadi imam teh teu pernah ganti surat kulhu jeung kuliah terkenal atuh sa imam nadak pakulhu sa imamna pakuliah imam kulhu jeung kuliah maca Quran teh ai pas
ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Cek budak leutik pasti kulhu. Cek nu jadi lihat. Denge kitu cek imam. Cek. Cek. Tos 3 kali gentos mie. Sakedeung deui menang piring. Sebab kakaraeun ngaji geus 3 kali mikna diganti. Memang ieu tos sajam ya. Berarti tos atos ibunya. Tos kahartos teu ngaosna. Kahartos teu. Kahartos teu acan. Teu acan. Ti tadi abdi ngeblak-blak bae teu kaharti, mending geus aing mah turun. Ibu hayang naros ka ibu-ibu, jawab sing kompak. Raos mana? Pondok asup kabeh, panjang asup sapotong. Lain seuri jawab, Surabi jawab. Raos mana? Pondok asup kabeh, panjang asup sapotong. Pondok asup kabeh. Oh berarti di dia mah resep kanu pondoknya. Ece naon maksudna? Pondok asup kabeh. Ngaosna cekap sajam tapi emut aya candakeun uih daripada ngaosna langkung ti sajam tapi barho bubar poho. Jadi ieu teraskeun ulah ongko resep kudu pondok cenah tapi teraskeun aya teh jelema teh cek budak leutik pasti kulhu cek nu hiji deui pasti kuliah imam kreatif digentos deui ku imam cek imam da aing lain eta hungkul nu bisa teh akhirna imam pindah kana inna a'toina ngan teu beres-beres da poho. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Oh maot kabeh aja. Ku cara maca Quran sadidinten urang sadayana maca Quran insya Allah pertarosana di zaman ayeuna loba keneh maca Quran atawa loba keneh maca WA. Loba keneh maca Quran atawa resep keneh nonton Facebook. Loba keneh ningali Quran atawa ningali TV. Lamun bapak-bapak teu bisa ngaji rek saha nu magahan pamajikan. Lamun pamajikan teu bisa ngaji rek saha nu magahan budak. Lamun budak teu bisa ngaji rek saha nu ngajikeun urang lamun urang geus mau. Leres teu? Matakan anak orang, didik orang sadayana supaya bisa maca Al-Quran. Masantren lain wajib jadi kiai. Masantren lain kudu jadi ajengan, lain kudu jadi mubalik. Rek jadi PNS, mangga. Rek jadi pemerintah anu adil, teu sawios. Rek jadi polisi, mangga. Rek jadi abri, mangga. Da abri polisi ge maca Quran mah sarua. Teu kieu ieu mah abri, ieu mah polisi maca Quran ge Yasin. Wal Quranil Hakim, teu kitu. Akur maca Yasin mah. Naon sababna urang teh bakal maot. Ketika urang maot di sisi urang kudu aya anak anu soleh, anu nalkin urang, minimal ke ibu. Sakaratul maut ngap-ngapan digigir urang aya nu nungtun Allah. Allah, aya nu nungtun la ilaha illallah. Ieu mah lain. Bapana sakarat, indungna sakarat, anakna teu bisa ngaji, teu ngarti kana talqin, cek anakna teh nyebut, aya teh hirup deui nyebut naon cenah. Eta terjadi maot nage aja. Kalau teh geus ngap-ngapan cek anakna teh sok we pas sing ikhlas cenah keur we sawah di ditu mah ku abdi diurus can paeh. Geus teh urusan sawah, urusan warisan. Ulah kudu maca Quran insya nu terakhir Maulid Nabi bisa hasil. Cek ibu-ibu abdi mah artos teu boga, nyieun kue teu bisa. Maca Quran oge teu bisa, da geus eueuh huntuan diajarkeun ku kiai ge anger naker. Cek kiai ghairil maghdubi, cek manehna gurawil maghdubi. Cek kiai inna sholati wa nusuki, cek manehna inna sholati wa manuk sesuki. Manuk batur ge di babawa. Abi mah teu bisa. Kumaha carana? Bi dzikri qasaidin nabawiyah, ku cara nuturkeun sejarah Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdi mah teu bisa maca sejarah, teu bisa maca Madarijus Suud, teu bisa maca tarikh Islam, teu bisa ayeuna maca Mukhtasar Nurul Yakin, Khulasah Nurul Yakin.
ibu datang ke pengajian karena muludan urang sadayana bakal dikenalkan saha Rasulullah huwa nabiyuna Muhammad ja'alina sikafah, beliau adalah Rasulullah ja'alina sikafah, datang sopo Rasulullah linasi kedua wong kabeh pikeun jalma kabeh kafatam tegesna sakabeh kabeh pikeun urang Rasulullah. Mudah-mudahan urang cinta ka Rasul di mana-mana ayakeun muludan aya kue maca Quran, maca sejarah Rasul, muncullah pendapat daripada Imam Siri Sakoti. Saur Imam Siri Sakoti bahasana, man ari sahabai jalma kosoda eta anu nyeja sahaman mau dian kana hiji tempat, pihi eta tetep di itu tempat, yukra'u dibacakeun naon maulidun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, maulid nabi pakod kosoda maka teman-teman geus nyejak sahaman sajalma raudotan kana hiji patamanan min riyadil jannah tina pirang-pirang patamanan surga. Naon sababna? Li annahu karena saanya-nyana eta jalma ma kosoda teu pati-pati nyejak sajalma dalikal maudhi'a kana itu tempat illa li mahabbatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kecuali urang datang ka dieu cinta urang ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artos Bu Artos sabaraha cenah muludan teh carana teh? 3 hiji ku cara nyieun kadaharan, kadua ku cara maca Quran, katilu ku cara maca sejarah Kangjeng Nabi sallallahu alaihi hartos pami ka hartos mah atosnya lantaran tos ka hartos. Ibu punten ulah wakabubar ulah wakab man ngaranna teh kaditu sata acan engkin ditutup doa ku kasepuhan margi upami aya pangaosan kieu urang sadayana dosa urang dikumpulkeun ku malaikat dibaledokeun ka langit nolak dosa urang loba teuing dikalautkeun laut nolak dosa urang loba teuing dikabumikeun bumi nolak dikalangitkeun langit nolak dosa urang teh loba teuing dikamanakeun atuh dosa urang dibaledokeun ka jelema nu ngaosna sok uwih ti payun memeh ditutup ku doa, kintos ditutup ku doa, nembe orang sadayana bubar. Terakhir ti pribados nyuwunkeun ridona diangkatkeun pandanganna ka luhur. Angkatkeun. Hiji kela memeh ngadoa disimpulkeun. Hiji muludan teh eusina pangaosan. 2 jalma nu pangaosan dosana bakal dihampura ku Allah. Amin. Nukatilu urang muludan cinta ka Rasul. Di mana-mana urang cinta ka Rasul, engke di akhirat urang bakal dikumpulkeun deui jeung Rasul. Amin. Ya Rabbal, mudah-mudahan Gusti Allah ngalungsurkeun kalembur ieu, kalembur Gunung Bentang, rahmatna, barokahna, jaga urang pupus dikumpulkeun menang safatul uzmati Kangjeng Nabi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wa hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-adim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin bi'adadi anwa'i rizqi wal futuhat ya basit alladhi yabsutu rizqa lima yasha bi ghairi hisab ubsut lana wa limasaykhina rizqan halalan tayyiban wasi'an mubarakan fi min kulli jihatin wa min khazaini ghaibika bi ghairi makhluqin bi mahdi fadlika wa qudratika ya dal jalali wal ikram. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min kulli aqibah wa na'udzubika min su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar bi fadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ayeuna pandanganna dikiekeun Bu, diuwihkeun kieu. Nah, baju jubah calana cut barayu dadah goodbye. Nu leresna ti Allah, nu lepatna kabodohan pribados. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.